Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa tamil nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbus sholli sadri wa yassir li amri wa hlul lisani yafqahu qawli. Allahumma rizqka hiddan dini wa jadal marsali wa fahma ma'ani wa nawwir sarwana min wa qima wa nawwika al-ihsan. Hadirin wal hadirat rahimakumullah wa sallallahu alaihi wasallam. Bersilaturahim sareng Bapak Ibu sadaya. Dina raraga ta'lim di masjid. Mudah-mudahan sadayana pengorbanan urang pengorbanan waktu sareng sajatinang saluran sampai Allah. Sareng insyaallah janten kanggo kifarat kanggo Allah sesuai sareng ketangtusan agama. Bapak Ibu rahimahullah, sadayana dilumangsungkeun urang dorong doa ka sadayana jamaah teu yang kami Islam khusus bersama Bapak Haji Bapak Mansur. Parantos jak-jak waringkas namun dacan namun itu pit 100% mudah-mudahan yang ngalisakeun Allah oge diantawis nanti aya kedang wargi ahli jamaah Masjid Al-Jalil diantawisna dinten kamari di RT kitu aya ngantunkeun kertana rusana teh nyai anu ka Mang Jeje. Mudah-mudahan mantunkeun ditampi manis lamun dan saya dosa-dosa. Bi barokati al-Fatihah. Jamaah hadirin rahimakumullah, tren ayeuna teh memang di kurang laporan kampusna seperti di Indonesia kawonnya ke Thailand eno beralih pembicaraan teh karena pergantian tahun baru aya kene kesempatan lain kadua insyaallah buka apa terbina kesempatannya karena ada yang sama permainan Bapak Ibu sadayana anu janten peratosan urang oke sok sanaos itu memang terjadi debatable atau perbincangan dengan kebiasaan oke anu terbiasa dihindari memang perjalanan waktu tahun baru makanya di medsos rame kalau gerakan tidak meramaikan tamangan dalam masing-masing. Namun hal anu prayogi kurang diemut janten pelajaran tangtosna ieu teh nyaeta waktu nu langsung terus tidak berhenti waktu. Baheula
naon ya seueur kin urang ningakeun. Namun upami ningal mah hari waktos baik Masehi maupun Hijriah eta mah kitu-kitu kene hari waktu beda tanda unggul. Ayeuna Masehi kaping 31 ingat gitu. Kaping 31 Desember. Upami Hijriah kaping 27 Jumadil Awal. Bahkan bergeser ini. Terus maju. Jadi orang sebagai salah satu makhluk hidup tangtosna berada pada dimensi waktu. Upami orang alim berada pada dimensi waktu, maka berarti kedah pindah status misalkan tidak menjadi makhluk hidup, antara nabi jadi ahli kubur, tidak masih di dimensi waktu normal seperti itu. Jamaah dinamakumullah tentang waktu anu mangrupikeun makhluk Allah teh ya. Allah parantos wanti-wanti seueur pisan ayat-ayat Al-Qur'an anu memberi peringatan tentang waktu. Wadduha wal asri was-sam'i wa matahari. Ayat asli wal laili di malam. Jadi eta teh mangrupikeun ciren bahwa memang waktu teh penting waktu. Maka aya di pembagian waktu ge aya waktu anu berfadilah unggul, aya anu biasa mani penting. Jadi dina taklim yaumi urang bakal ngabahas tentang kaitanana urang sebagai makhluk Allah anu berada di dimensi waktu. Terus pelajaran naon terpenting bisa diambil kurang sebagai makhluk Allah. Gitu. Upami dina surat Al-Asr wal asri teh. Wal asri innal insana lafi khusr. Sanyana manusia teh pasti dina kerugian. Jadi nalika urang masuk kana waktu, kana dimensi waktu, pasti urang teh rugi. Illa ladina amanu aya ila kecuali aladina amanu jalmi anu iman wa amilus sholihat jeung anu beramal soleh wa tawasau bil haq berwasiat kana kebaikan wa tawasau bisabr berwasiat atau saling berwasiat dina kasabaran. Jadi opat kategori jalmi anu marugi menurut Al-Qur'an upami nalika masuk dimensi waktu. Salajengna nalika masuk kana dimensi waktu teh tadi adi ilaladina amanu aya penyeru Allah atau peringatan Allah anu khususkeun ka jalmi nu iman. Jadi saparantos ditegaskeun yen jalmi anu iman teh marugi berada pada dimensi waktu teh aya penegasan dina ayat anu sanes salah sawieuseun dina surat Al-Hasr ayat 18. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa la tanzur nafsum ma qaddamat liqad wattaqullah innallaha khabirun bima ta'malun. Ya ayyuhalladzina amanu wahai orang-orang yang beriman. Ittaqullah. Anu tos beriman oke diseru deui ka takwa ka Gusti Allah. Takwa aya dina pengertian takut sieun sehingga melaksanakan perintah Allah. Wal tangdur nafsum ma qaddamat liqad. Bagusna sebenarnya. Hendaklah wal tangdur nafsum ma. Hendaklah di antara kalian
pada diri-diri kalian. Memperhatikan apa yang setelah dikerjakan. Maqaddamat ligon untuk hari esok. Jadi memperhatikan apa yang harus dilaksanakan ke orang maka bangkar untuk melihat ke depan. Berarti ada dua dimensi waktu jadi disebat. Nyata kapangker sareng ka payun. Dan saat ini tentu saja karena menyebut belakang depan berarti ayeuna. Diteraskeun deui ya ayat teh wattaqullah takwa deui Allah. Innallaha bil muttaqin. Diseru kerja takwa. Peringatan pertama kudu takwa, teras memperhatikan waktu, teras kudu takwa deui. Jadi saudara teman penting nama takwa. Waktu itu hanya dimensi saja orang bertakwa berada gitu sebetulnya. Ya dina ya ayat. Dina tafsiran sanes teh memang walaupun ada perbedaan sedikit-sedikit, inti nama sami bahwa kada memperhatikan apa yang akan diperbuat ke depan setelah berbuat atau nanti beramal telah lalu gitu. Upami saur bahasa ahli umum kata nabi dalam dimensi manajemen itu berarti masuk pada ayatna kudu ayana perencanaan planning da kepayung rumusna supaya ingat ayat Justeri minta tempat menyebutkan teori paling klasik disebutna teh dina hiji perkara termasuk pagawean hiji perkara yang naon eta termasuk ibadah oke itu ayat 4 POAK planning organizing actuating controlling cek bahasa gampang nama perencanaan pelaksanaan pengorganisasian dan pengawasan tayake sami dina masyarakat Allah Subhanahu wa taala parantos miwarang ka urang kalau merencanakan sesuatu ke depan berdasarkan apa yang sudah dilakukan. Berarti kahiji merencanakan sesuatu. Berarti upami urang ayeuna hidup di tahun 2021 upami Masehi Hijriah 1443 Hijriah, maka ke depan itu akan apa? Setelah ngalakeun anu tos ka pangkerja ka ayeuna. Berarti perencanaan. Jadi peringatan pertama kada membuat perencanaan. Sami upami ada masjid ya kepan perencanaan gambarna kumaha arek dikumakeun kira-kira kejadianana sabaraha lami waktosna acisna ti mana san ada eta rencana. Sami Bapak Ibu besok ada masuk sanaos henteu disebatkeun atau nami teu dituliskeun. Kami ngadawu rencana. Saur ibu nate maka bapak enjing bade ka mana? Bapak teh enjing teh bade ka pasar. Di pasar bade meser misalkan mini konteng terus ke sawah di pelada eta rencana sami. Bapak geuning ieu aya nama wong ieu mah bapak teh ka masjid teu ngiring ka kaum. Bapak teh nyata bade ka anu aya undangan teh anu khusus eta rencana. Sami. Rencana eta teh supaya aya perbaikan aya rumus-rumus nangkin selain memperhatikan telah dilakukan teh aya sepertos misalkan cenah geuning peribahasa berbuat yang baik yang lebih baik berbuat hari ini lebih baik dari kemarin itu teh jami untung. Berbuat baik sama dengan kemarin itu termasuk rugi. Komo anu berbuat awon hari ini daripada kemarin eta mah rugi bisa. Eta rumusnya diantawis. Jadi dina masalah diingatkan urang masalah perencanaan. Saur budak zaman ayeuna naon dina medsos disebutna teh resolusi. Sami resolusi oge eta teh kahoyong pendapat keinginan sami. Kita eta kene
diantawisna perencanaan yang baik dina hal keagamaan ibadah Allah Subhanahu wa taala. Aya atsar atanapi kaul sahabi salah sawiusna misalkan terkenal Umar bin Khattab meninggalkan hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Hitung-hitung pagawean hadai maneh samemeh dihitung ku batur. Wajinuha qabla an tuwazzanu. Jeung kudu ditimang-timang. Eta pada malan urang teh samemeh ditimang ku batur. Ditimang ku batur teh kusaha? Seueur rupina upami teh mah di sekolah pasti aya nu ngawasina bapak kepala sekolah. Upami anu damel di padamelan di sawah anu kuli pasti kudu gaduh eta sawah. Anu contoh damel ieu masjid pekerja pasti dikontrol ku pemanor. Itu eta nu jadi samemi ditegor ku batur perbaiki eta ku urang gitu eta saur Umar bin Khattab insyaallah hasilna bakal sae. Atanapi aya motivasi nu sanes rumus kanggo memperbaiki ke depan teh jadi aya motivasi sami ieu berdasarkan kaul sahabi diantawisna kaul sahabi teh perkataan sahabat jadi itu kategori hadis tapi kaul sahabat anu sae sareng diarang kok deui rujukan ke para ulama tadi diantaranya Umar bin Khattab hasibu anfusakum. Anu kadua nama ti Ali bin Abi Thalib terkenal deh ya salah urang kadang terang saha yang pertama i'mal li dunyaka ka'annaka ta'is wa abada wa mal li akhiratika ka'annaka tamutu goda. I'mal li dunyaka heuk maneh bergawe sibuk-sibukna keur dunya seakan-akan bakal hirup sanang-enang nagae numpuk harta itu mau anjing mesel mobil terus dipaseutkeun naon nagae seolah-olah orang teh bakal hidup sanang-enang tapi wa mal akhiratika ka'annaka tamutu. Tapi kudu ingat kudu berbuat ke akhirat seolah-olah bakal maut enjing. Ilustrasi tentang meninggal sering didongengkeun ku abdi kejantanana ieu ka Hari Lusri seorang seniman di Bandung Pak Kapungkur nuju anjeunna jeumeunang keneh pernah aya nu menteror margi anjeunna seorang aktivis nu menteror secara jadi ngarupakeun dukun gitu. Kanggo mengibaratkan urang bade seolah-olah meninggal besok teh kumaha rasana. Aya diceritakeun ku Hari Lusri. Kasumpingan hiji tamu kanjena mengaku yen bisa mengetahui motor tarik. Yen bisa mengetahui umur seseorang bahkan jam matinya seseorang. Eta saur tamu. Diperkirakan saurna teh jadi tambah umur salira teh ka hari 3 dinten deui jadi percantan asal nama tapi nalika diberi keterangan berbagai hal mulailah percaya jadi anjeunna setelah divonis umur nanti 3 dinten deui atanapi biasa asal di dokteran oge aya menyebutkeun umur sekian sok sanaos ari ukuran jami mah teu bisa jadi patokan anu tos diponis kena aya anu abdi ka ayeuna cager deui tos biasa mung ieu mah kasus yen aya tekanan psikologis nu kuat yen urang hayang berbuat baik karena diperkirakan umur pendek eta sapotos diceritakeun harus jadi urang oge pasti
upami dilenyepan mah benar-benar dirasakan yen seolah orang bari ngantunkeun anjing tangtos orang berbuat kebaikan. Jadi antawisna anu diingatkan oleh Abi Ali bin Abi Thalib. Jadi jamaah hadirin rahimakumullah, kalau orang menghadapi kehidupan memasuki dimensi waktos tadi harus memperbaiki perencanaan berdasarkan apa yang sudah dilakukan. Di antawisna beberapa saran perbaikan perencanaan tadi disebutkan di Umar bin Khattab. Saterasna kunaon makana urang teh kedang melakukan perbaikan sebab mangga dievaluasi urang dilenyepan tina tahun ke tahun kalau kepribadian masing-masing ya urang. Namun satya cana eta perlu dilenyepan oge diterapkeun jeung kumacarana urang sakedik diguar heula masalah hakikat manusia. Hakikat jami berdasarkan Al-Quran dalam beberapa keterangan saja. Upami berdasarkan Al-Quran langsung hakikatnya jami teh aya 3. Prinsipnya jami teh aya 3. Ieu disebut dina Al-Quran. Jadi Al-Quran menyebut jami teh ku 3 kelompok. Anu kahiji disebutna teh basar. Anak basarun disebut diantawis kaula manusia seperti aranjeun jadi diantawisna percakapan salah satu percakapan ayat Al-Qur'an atanapi nalika Maryam didatangi malaikat Jibril terus diberitakan bahwa akan mengandung, kemudian Maryam menyebut saya tidak pernah bertemu dan disentuh oleh basar yang lain termasuk jamin. Jadi basar kanggo jami teh adalah penyebutan manusia sebagai makhluk biologis. Urang kieu belegedegan aya daging, aya kulit, aya tulang. Tina kulit kana daging, tina daging tulang aya. Gitu. Jadi wujud fisik biologis manusia. Seperti kieu. Ringkigna kieu dipelajari ke budak sekolah dina biologi. Eta teh basar. Jadi sebutan Al-Qur'an kamu manusia kita teh basar. Sedangkan ayat tamlihanana ari ilmu-ilmu sains umum tidak bisa menjelaskan secara lebih detail. Al-Qur'an menjelaskan lebih detail. Bahkan diakui oleh ilmu pengetahuan tentang kebenaran Al-Qur'an. Lamun tema can kapenat apa yang dijelaskan oleh Al-Quran oleh ilmu pengetahuan, sesungguhnya ilmu pengetahuan itu yang belum sampai. Can duki dari ilmu pengetahuan ditemukan oleh manusia, kemudian dibuat rumusanana, terus diadakan uji coba dan sebagainya, kemudian diuji gitu. Jadi seueur pisan diantawisna penjelasan Al-Quran, maka can dipenakkan ku jami. Namanya diketahui belakangan. Tapi tentang manusia secara fisik dia diakui oleh ilmu pengetahuan. Jadi anu diperbaiki dina raraga perbaikan manusia hidup di dimensi waktu teh mungkin basar mah teu aspek basar. Sok sanaos bisa jadi ya perbaikan penampilan, perbaikan namanya casing lah itu acuh sedang benar bersih sudah benar begitu. Tapi itu berkaitan secara langsung lebih banyaknya aksesoris saparapat. Anu kedua jadi penyebutan manusia dan memasuki dimensi waktu menurut Al-Quran sahaja tak basar teh nyaita jami badan kasar dia atanapi secara fisik atau secara biologis.
Anu kadua sebutan dina Al-Qur'an teh kanggo jalmi teh al-insan. Khalaqal insan 'allamahul bayan. Jangan atana mimik ahsanit taqwim kayak tadi masalah insan. Khalaqal insana bi ahsanit taqwim. Jadi insan penyebutan Al-Qur'an kanggo jalmi sebagai khalifatul fil ardh, anu dipasihan tanggung jawab serta menerima amanah ieu. Da jalmi mah kitu. Aya kasaneman memang waktu dina zaman ajali bagi manusia menyanggupi menerima amanah dari Allah Subhanahu wa taala. Urang terus menyanggupi. Jadi nalika manusia yang bisa mengatur, bisa mengolah, bisa mengurus ieu bumi, oke bertanggung jawab karena amanah dipasikeun ku Gusti Allah, eta manusia sebagai al-insan. Tapi dina hadis al-insan makhluk wa nisyan, tapi manusia oke kadang sok hilap sareng tempatna lepat sawios, tapi karena memegang amanah teh kadang-kadang memang sok hilap ya. Karena dipengaruhi tadi basar, sifat basar. Jadi anu ngeunaan harus diperbaiki serta fokus dina nalika memasuki dimensi waktu teh berarti ieu tah manusia sebagai insan. Manusia sebagai insan nyaeta anu dipaparinan amanat sebagai khalifah fil ardh oge anu nampi amanah. Anu katilu jalmi teh menurut Al-Qur'an teh An-Nas. Geninna surat An-Nas aya Qul a'udzu birabbin nas malikin yuwaswisu tah jadi ari nas mah sok waswis sok sering mempengaruhi yuwaswisu fi sudurin nas minajinnati wan nas. Dah jalmi diantara salah sawias. Tapi dina konteks sebutan manusia An-Nas teh atau dina hubungan kieu, hubungan sesama makhluk, sesama manusia anu bermasyarakat, berkeluarga, bertetangga, itu begitu. Berkelompok-kelompok, qabail, berbangsa bernegara. Tah dina ieu mah ketika memasuki dimensi waktu teh sangat bergantung pada keadaan. Ada yang harus diperbaiki, ada yang tidak tergantung. Jadi anu fokus kudu orang sebagai manusia ketika memasuki dimensi waktu supaya ada perbaikan ke depan, berarti manusia sebagai insan dan An-Nas. Lalu kumaha carana memperbaiki teh orang supados teu rugi itu tadi teh al-asr. Teras biasa melakukan perbaikan-perbaikan sakumaha wal tamu nafsu pada majribut ya. Maka kedah aya hal-hal diperbaiki secara prinsip. Yang tawisna ieu berdasarkan kaul para ulama ngajadikeun akhirat sebagai tujuan. Ieu prinsip. Jadi aya nu sifat prinsip, anu sifat teknis, mungkin teknis aya. Bahasa keren nama reorientasi. Jadi dibenerkeun deui arahna. Anu kahiji prinsipnya menjadikan akhirat sebagai tujuan dan dunia sebagai perantara. Namun tadi Sayyidina Ali maupun Sayyidina Umar sudah memberi saran, maka fokus dijadikan akhirat sebagai tujuan, sementara dunia sebagai perantara. Ari tujuan mah akhir, ari antara mah sementara, namanya antara sementara. Berarti orang tekenging kalinglap, tekenging kagoda kuno sesuatu yang sifatnya sementara. Naon buktosna bahwa dunianya sementara? Buktos kahiji umur dibatasi.
Peringatan bagi manusia yang terbaik itu adalah maut. Kembali tetangga sanak langsung pemalak maut untuk ditemui. Jadi doi kadang-kadang ieu teh aya teknologi nu bisa menghindari malak maut. Nah, ieu kudu diwaspadai. Itu buktos bahwa hidup sementara. Langsung yang kenapa? Ya, seurusan eta. Sedangkan akhirat adalah tujuan. Namina oge akhirat dari segi nama. Akhirat itu artinya tungtung terakhir. Jadi itu. Jadi prinsip anu kaiji berarti menjadikan akhirat sebagai tujuan, dunia sebagai perantara. Pilih kirang percanten aya dina aduha geuning di walal akhiratu khairul laka minal ula. Akhirat itu lebih baik daripada permulaan. Terus prinsip yang kedua bahwa ia berdasarkan tafsir Al-Wajiz dari Wahbah Khaili nyebatkeun menafsiri ayat-ayat yang berhubungan sama keterangan-keterangan tentang waktu. Anjeunna menegaskan bahwa kehidupan akhirat itu betul-betul kekal. Jadi itu. Jadi saparantosna tujuan utama akhirat kanggo meyakinkan kaduanya untuk tujuan itu adalah diagemkeun, diyakini bahwa akhirat itu memang kekal. Sesuatu yang kekal. Aina mina kekal teh abadi. Aina mina abadi teh aya tungtung. Eta we teh terakhir. Kekekalannya itu kan parantos diningakeun dina beberapa keterangan yang antawis surga dan neraka. Nah eta prinsip. Ari segi teknis kumaha? Segi teknis mah tentos urang saparantosna tujuan akhirat dan yakin akhirat kekal, maka kena bersungguh-sungguh kanggo menggapai sesuatu tujuan teh akhirat. Sungguh-sungguh dina naon? Kanggo pencapaian akhirat tentu ilmu-ilmunya tentang keakhiratan sakumaha hadis gini man arada dunya fa alaihi bil ilmi wa man arada al akhirata fa alaihi bil ilmi wa man arada huma fa alaihi bil ilmi. Jadi maksudna bil ilmi itu kudu diketahui. Nanya di pengetahuan mengetahui itu mengetahui akhirat itu seueur keterangan-keterangan. Jadi supados teu lepat bersungguh-sungguh. Teknis nu sanes upami bersungguh-sungguh untuk akhirat pertarasanana kanggo urang misal kanggo nu ahli auron di tahun ka tahun nah urang aya peningkatan teu atanapi ngajam teu nganiatan teu tahun ayeuna mah minimal sataun teh atuh bisa wiridan anu pendek ke subhanallah misalkan 1000 itu diidentifikasi sebab berkenaan sareng angka atawa diyakinkeun kudu genap sakitu tahun payeuna da 2000 gitu misalkan itu dina wirid dina amalan kalimah thayyibah dina amalan sanes misalkan dina qiraatul Quran urang teh kudu ngajam kudu berencana kudu berencana harus ada perbaikan tahun depan lamun anger ya berarti tidak ada perbaikan lamun teu merencanakeun ti ayeuna direncanakeun contoh upami Al-Qur'an upami atas biasa maca teras frekuensinya banyaknya membaca upami kapungkur tamat 5 kali tamatan satahun atau 12 kali atau ayeuna meningkatkeun jadi 20 itu yang disebut dengan peningkatan. Upami atas 20 atau saya peningkatan hoyong ditingkatkeun sanes satanapi muawakah kana jumlah kana tahsin atau perbaikan dari sisi cara baca Al-Qur'an atau tahsin kana tahfidz hafalan dihafal upami ayeuna karaosku ibados biasanya rada kurang perhatosan urang teh karena masalah
Jadi niat pertama bahwa ini untuk akhirat. Tadi teh untuk ibadah. Usaha untuk ibadah pasti menjadi nilai, ada nilai. Ada nilai kebaikan. Belum lagi ada syafaat dari Al-Qur'an. Gitu. Jadi tong khawatir bahwa itu tidak akan menjadi kebaikan. Pasti akan menjadi kebaikan. Salah satu rumus dina tahfidz misalnya kunaon masang dihafal teh kudu masang kudu dihafal sebab berbeda membaca biasa dengan menghafal. Upami ngapalkeun mah jarang membaca sakali langsung apa jarang. Sesah jaminan sesah di mana. Upami membaca Al-Qur'an saur para hafid di Timur Tengah, upami hoyong hafal Al-Qur'an seluruhnya bakal terjaga maka minimal dibaca 500 kali kita Al-Qur'an. Setelah hafal tapi lain bisa dibaca Al-Qur'an. Setelah menjadi tahfidz itu 500 kali minimal dalam 1 tahun itu. Maka ayat kewajiban-kewajiban penghafal itu. Jadi penghafalan ini merupakan kebaikan dalam beribadah. Terus merupakan peningkatan anu arah kakarang dugi ka al-hakum teu teraskeun dugi ka waduha kata Nabi juz amma kata Nabi juz amma dan juz awal itu saja biasa. Kena ke budak we. Nah, berarti urang kedah jadi namanya pamit. Badai mendorong anak-anak berarti orang ngadep kanggo ikut menyaksikan atau mendampingi. Biasa orang kenging kasayaan misalkan bagian simai mendengarkan dari tinggal Al-Qur'an ieu. Lagi saya kasayaan. Budak hafalan terjaga, orang tua oke membaca. Eta hadirin rahimakumullah upami dari sisi teknis seueur pisan tantosna. Dari sisi teknis yang harus diperbaiki di nararaga kurang menembus waktu sehingga tika pungkur kaina teh sedikit-sedikit aya kebaikan. Sameme urang dijemput ke malak. Lamun tetap statusna urang tetap kitu-kitu keneh, berarti stagnan. Tadi teh berarti berbuat baik yang sama seperti kemarin itu masih rugi, masih jangan rugi. Berarti betul kata Al-Qur'an, kata Al-Asr tadi pas rugi dalam keadaan kerugian. Walaupun posisinya sama, kemarin berbuat baik itu, ayeuna berbuat itu. Yang bagus itu, yang baik itu, yang tidak rugi itu, yang untung itu berbuat lebih baik dari perbuatan baik kemarin, kan gitu. Apa berbuat baik itu? Berbuat baik. Ya upami teh dina ibadah mahdoh mau upami jumlah tetap kualitas. Upami tadi Al-Qur'an seperti itu. Serta semua upaya perbaikan itu kurang dilakukan teh harus dilakukan dengan sungguh-sungguh. Dan tadi kan tujuan anak karena akhirat. Insya Allah sekecil apapun menjadi kebaikan. Urang terus apal dalil Allah. Pamaya mal miskola darotin khairon yarah. Wa may ya'mal misqala dzarratin syarron yarah. Jadi perbuatan jelek kecil sekecil apapun itu bakal kita melihatnya nanti. Begitupun perbuatan bagus. Jadi jangan dianggap sepele hal-hal untuk meningkatkan kebaikan dalam beragama kita, terutama di ibadah, di dimensi memasuki dimensi waktu. Waktu akan terus berjalan, tidak bisa di stop. Yang menyetopnya diri kita habis waktu nanti. Kita dijemput ke malam Muhammad. Jamaah hadirin Allah, mudah-mudahan ku pangemut dina waktu sekian taklim ieu hiji tawis orang biasa memperbaiki kualitas ibadah orang. Daya atau upaya tempatna orang selalu berlindung memohon Allah Subhanahu wa taala senantiasa aya dina ridona. Amin ya Allah ya Binas itu kami atur bobor samparan cara samparan. Apunten kita sedaya kawan di lain di